beriring di tengah peting bumi alam asa jempling kurang kudu sing areli budaya isi paling budaya Sunda karurung budaya deukeut samemeh leungit kurang jaga singgah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana pamugi tujuh sehatnya. Alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa tepang di dina ajang ngaronda ngaguar obrolan budaya Sunda kamabelaran nu katilu leresan dina kaping 1 Agustus warsa 2020. Anu kusim kuring di pihormat para sesepuh tokoh masyarakat di KRT-an setempat. Oge teu hilap ka para tamu atanapi narasumber anu kusim kuring di pihormat Bapak-bapak Hansip keamanan lingkungan oge ti Bapak Ibu KPU Kabupaten Tasikmalaya. Kali itu betul Ibu. Bade di luhur eta mangga gitu tah. Alhamdulillah gitu nya. Mangga ka kompak Waalaikumsalam warahmatullahi. ngaligihan kali ya ka pemuda kompak kalau di kompak biasa ngaligihan di ditu mah. Hatur nuhun. Mangga painten lajengna ti KPU menawi ditepangkeun Ibu sareng saha mohon eta mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tiasa ngiringan ngaronda itu nya. Mohon dulu Tapi ngaronda. sigana mau dugi ka tabu subuhnya. Oh mohon insyaallah mohon da ieu mah ngaronda teh ngaguar obrolan budaya Sunda gitu teh. Urang ngobrol we Ibu panginten ieu mah. Mohon nanging ngobrolan eta panginten aya hal-hal kedah didugikeun. Sakantaran ngaronda. Oh. Pilih bade mah. Aya hansip gitu. Sohon. Nepangkeun sim kuring nami istianah. Mohon. Ngenten diulem. Sami sareng Bapak Hansipnya diulem. Abdi di KPU Kabupaten Tasikmalaya sebagai anggota panginten. Kami ieu Bapak mah pimpinan abdi panginten. Mangga salajengna. Nah, ieu panginten sareng pupuhuna mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng muni kasadayana palawargi khususna para penggiat budaya Sunda anu kempel dina organisasi kompak minannya simkuring ngaraos bingah tiasa hadir di ieu tempat sok sanaos tadi sami posisina teh diulang umum kembali ieu teh hal anu mangrupikeun hiji kamonesan sareng tos rada langka di urang teh teh kegiatan-kegiatan seperti kieu teh atuh simkuring teh sok sanaos nuju rada weureu ku dagingnya. Oh iya, alhamdulillah nya ada musimna bener. Udah musimna katanya ka dieu we gitu tah. Ngayogikeun waktos kanggo sadaya. Hatur nuhun. Atuh sateuaceuna painten simkuring nepangkeun wasta simkuring jam-jam mung panginten langkung dikenal mah tetapi nami panggilan mah Ajam tetapi pami Mang Opai Mang Odoy mah Mang Oday mah Mang Ajam gitu panggilan. Semua. Tah panginten di simkuring sami nya sareng Bu Istianah di Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Tasikmalaya anu dina wangkid ieu teh panginten palawargi sadayana parantos uninga urang teh nuju mayunan hiji hajat agung di Kabupaten Tasikmalaya teh nyaeta pemilihan bupati sareng wakil bupati Tasikmalaya. Tah panginten maksad teh dina ayeuna teh sakantanan silaturahmi sareng palawargi di dieu utamina para hansip anu keke bakal sasarengan sareng simkuring. Oh, nya. Pilkada gitu. Selalu terdepan tapi Mohon eta teh sebagai garda terdepan. namanya. Sareng gardu terdepan oke. Nah, di pilkada mah bakal sasarengan bareng sareng hansip teh janten obrolan ieu teh Akang punten ieu teh utami pisan ka musim kuring. Alhamdulillah mohon. Sareng panginten mudah-mudahan ya abdi oge tiasa
menyerap informasi-informasi anu di ayana di masyarakat terkait sareng persiapan dina jelang pemilihan bupati sareng wakil bupati. Oh. Sakitu panginten kanggo perkenalan punten rada panjang. Dari pondok-pondok bisi nyogok. Komedi panjang? Bisi nyugat. Satu acan ngobrol Beres. sebenarnya Beres. kita dia sambil Mohon atuang heula. aya penampilan hiji penampilan Oh, sumoh. Kumaha tah naon anu bade dipintonkeun hiji penampilan anu memang tos langki ya tengah aja Bu Istri mantap nyaeta jaipongan. Alhamdulillah. Apa intan kalasan jaipongan itu sok janten ikon ngarona. Beres, beres. Ngaguar Oh, obrolan gitunya. janten buka itu dari obrolan. Mangga atuh. Kaulan itu Pak Budi anu bade Oh, mohon panginten mangga salajengna nyangakeun ka para wargi sadayana tampilan seni tari bagitanya nyaeta seni jaipongan anu badris didugikeun teh ku Neng Resti. Mangga kapayu. Hey. Nah, iya Neng Resti para wargi sadayana. Hatur nuhun Neng Resti parantos mintonkeun seni tari jaipongan nya. Duh saya para wargi sadayana urang lajeng urang ngobrol lain namanya sareng Pak Hansip pangintennya oge dilajengkeun ke obrolan sareng KPU. Satu acan sareng KPU panginten punten Bapak Ibu abi bade rasulah sareng Pak Linmas ieu teh nya. Mohon saha we nu ngawalar nama gitu urang ngobrol we gitu tanya. Semua ayeuna pangintennya kalaresan aya di KPU oge gitunya. Pantis Pak Yayat gitu ta. Panginten salami janten Linmas sok dilibatkeun gitu ta. Kanggo ngamankeun pemilu gitu ta. Lara cik salami ngajagi atau nabi ngajaga pemilu teh kumaha tah raosanana pengalaman teh kumaha tah janten kumahanya waktu si pengalaman mah masalah janten pengamanan di TPS gitu Leres. bisa mun geuningan lah karaos geuninnya urang posisian pokongina oge geuning-geuningnya Mohon. ngajagi-jagi udah di TPS teh Samohon. janten ada lumayan gitu kabuatan nama gitu tah Da amanah mun teh. keamanan teh katana aya pribadi manya ya bukan kurulang kuriling kayak itu kadieu atau geuning kumaha dari abi teh nya masalah janten Linmas teh tos lami lumayan lah di tahun 78 Walah ieu lamun jaduk teh tos sabaraha tahun kira cobi Tos lami atunya. Sok eta. eta dari parawiskeun emunya abi da tos kayan tos sepuh Mohon. mun diundang ku Yuswan teh abi teh tos 65 gitu ku Yuswan teh gitu kota kami teh nah itu tos teh aya kumaha nya tos capek gitu mun tos capek mah Nanging panginten janten hiji kebanggaan gitu nya janten Linmas teh sukarela lah laras. malawa eta gitunya Eta nu Oke, kita coba teh. orang. Mohon janten pamitsut barudak ayeuna mah mugia lelah sing jadi lilah. nah eta anu bae kita Mohon. Aya anu sanes deui we. Panginten mah teh aya anu ngalangkung sauranya Kumaha tah? eta. Di dieu teh dina ngarona teh aya segmen ngaliwat. Biasa da ngarona mah ngandung kaliwat taun ieu teh. Kangnya da ari ngarona wengi mah tak kitu sok dileueut gitu tah. Mohon ngaliwat teh panginten
aya Castro ya Kang nya. Beres. Eta mah aya pedana pengen teh duka naon kan ieu mah ngaliwat teh duka naon Ieu gitu mah tah ngaliwat teh. teh benten ngaliwat na teh. Mohon. Ieu mah ngawartakeun liputan wewengkon Tasik. Oh, ngaliwat eta teh. Anu nuju viral, Sumohon. sok diaoskeun sok diwewarakeun deui. Oh, Eta. mohon. Petugasna teh partos aya mana tadi teh. Mangga atuh para wargi sadayana lebat kana segmen salajengna nyaeta ngaliwet ngabewarakeun liputan wewengkon Tasik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di dia panginten sim kuring bade ngawartakeun hiji berita anu nuju viral di Tasikmalaya kitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Radar Tasikmalaya heboh. Ieu pusat pemberitaanna tina detik.com kitu nya. Kadangu bapak-bapak ibu-ibu? Ada. Baik. Warga Kabupaten Tasikmalaya dibuat heboh dengan informasi seorang ibu yang mendadak hamil dalam 1 jam kemudian melahirkan bayi laki-laki. Waduh. Gitu. Di mana cenah eta teh? Di mana? Di Mandalasari, Kecamatan Puspahyang. Puspahyang. Mohon. Oh, caket. Kajadianana teh iraha cenah. Iraha. Kajadianana teh kaping 18 Juli jam 9:30 wengi gitu ta Bapak. Jadi saurna kronologi nate Kumaha tah? Ibu Heni anu hamil nate Oh, nya. namina teh Ibu Heni. Mohon Ibu Heni. Ibu Heni menceritakan kejadian yang bikin jagan medsos teh media sosial gitu nya. Terang. Non cenah? Nah, oh. Oh, yang bikin jagan medsos heboh itu ditemukan di rumahnya. Yang dilahirkannya itu anak ketiganya. Jadi si ibu teh tos ngalahirkeun anak ketiga anu viral ieu teh namun kur 1 jam. Mohon ieu teh sajam ngalahirkeun kumaha atuh teh nya? Jadi cenah kajadian teh si ibu ieu teh henteu ngarasa heula ngandung gitu Bapak. Henteu melendung gitu nya. Henteu melendung heula salama-salapan sasi gitu. Yeah. Pokona mah jojol ngaraoskeun aya nu teuas cenah tina tungtung beuteung Yeah. punten patuangan gitu tah. Pas dikaluarkeun rasa rada mules-mules gitu cenah. Tapi mung sajam. Sajam. Heeh. Teu koneng Pak. Da Hanes. Mohon. Lajengkeun. Lajengnya. Kela teh teukeun ka mana? Oh, tabu 10 nya. Lahir ke dunia nya. Heuh lahir mah ka dunia atuh nya. Ambisi kana koloset. Cenah Ibu Heni anu ngalahirkeun tabu 10 kaping 18 Juli 2020 jam 9:30 wengi gitu tah. Jadi si ibu teh ngalahirkeun anak ketiga nyaman ieu mah saur ieu nama jadi tos kehendak Tuhan. Memang apa kedah gitu dan tetiasa di kumaha-kumaha gitu tah. Ieu teh kangge panutup aya hiji di berita cenanya yaitu Samsung akan mengeluarkan produk terbaru yaitu sebatang rokok yang namanya G Samsung. Lucu tuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Meuli sapu ka Maesis cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun. Mohon. Lajengkeun wae urang obrolan sareng ti KPU gitu tah. Wah, ieu mah penting ya. Iya penting pisan mangga regepkeun ku urang sadayana da panginten ayeuna aya perbentenan apa nya? Kumaha manawi? Oh, teu sapertos biasana gitu. Margi ayeuna mah aya AKB teh ya begitu tah janten nya protokol kesehatan teh gitu tah. Nah, gitu, Mang. Mangga panginten ti KPU sosialisasina gitu tah kumaha tah? Mangga. Hatur nuhun Kang Budi karena Mohon, Mangga. wakosna. Panginten tadi terus didugikeun ku Pak Ketua, Pak Ajam, Mang Ajam. Mohon. Bade Pak Ajam, bade Mang Ajam. Mangga Bebas, ya. we. Terus didugikeun panginten wirehna di Kabupaten Tasik bade aya pilkada pemilihan kepala daerah nyaeta pemilihan bupati senareng wakil bupati di tahun ayeuna 2020. Nah, satu acana jadwal pemilihan kangge sumping KTPS atau napi kangge pemungutan suara kaping 23 September kumargi aya Covid, aya corona teh ya. Nah, di sasih Maret teh aya penundaan tahapan, penundaan kegiatan. Kumargi aya ke penundaan sadugi ka sasih awal Mei.
Nah kaping 15 Mei penundaanna dicabut terus dilajengkeun deui tahapana sareng keputusanna pemungutan suarana di TPS kaping 8 Desember. Dan kamari mah alhamdulillah anu tadina urang teh nya simkuring sareng Pak Ketua anu capena luar biasa pami nuju pemilu atau pilkada gitu teh sumping enjing-enjing uih wengi gitu. Mohon kitu Pak wae. Ketua mah benten deui uihna subuh gitu. Lagi kan wah tuh namina ketua mah kedah tanggung jawab teh ti subuh dugi ka subuh. Nah abdi mah tiasa kene bobo. Tah panginten ku aya corona teh aya hikmahna janten istirahat gitu kange KPU mah margi kan di KPU mah teu aya libur dina Sabtu ayeuna dinten naon nya Dinten Sabtu tah aya libur dinten Sabtu dinten Minggon tetap lebet ke kantor sareng seueur padamelan anu di luar anu di kantor. Nah aku margi karena 8 Desember teh pemungutan suarana panginten mungkin dibantosnya ku di pihak Linmas. Mohon. Linmas janten ke direkrut di sasi Oktober November panginten. Tah terus kumargi ka ayeuna teh Covid teh janten tahapan sadayana tahapan teh kedah nganggo protokol kesehatan. Memawi abdi sareng Pak Ketua panginten Pak Ketua aya maskerannya. Tah ieu teh tekenging leupas sanaos tiga gantung. Oto jiga oto. Janten ayeuna mah kieu we. Persiapannya. Kela pami aya anu protes di mantihanam di luhur buru-buru anggo gitu. Sareng ngadugikeun panginten ya Pak Ketua pami telepat mah penggunaan masker teh ayeuna mah wajibnya upami teu didenda panginten gitu. Leresnya. Tah panginten tos dugi acan ka dieu sosialisasi upami teu ngangge masker bade didenda. Tah upami teu acan dugi panginten ayeuna didugikeun ka warga RT naon ieu teh? RT 15. RT 15 Desa Ciawang Kecamatan Lewisari yen dikawin irahanya mingon ieu lah 27 Juli parantos aya peraturan wajib menggunakan masker upami teu dimasker di ruang publik di ruang umum di ruang publik didenda. Dendana teh sabaraha? 100.000. 150.000 tah dari manya unggal poe ka pasar teu di masker 150.000 besokna deui ka pasar 100 lah mendingan di masker 5.000-an nya. Mohon 5.000-an gitu upami ti Mang Opai mah gratis ya dibagi. Dibagi. Juli Ren Bu ya Ren. Tah gitu. Tadina minggon-minggon ayeuna panginten aya petugas di KPU namina teh PPDP. Petugas pemutahiran data pemilih. Nyumpingan ka warga-warga anjeunna mah ngangge masker, ngangge face shield. Janten anu jiga tah gitu, jiga Robocop geuningannya. Nah eta teh wajib gitu PPDP mah nganggo face shield. Nya masker ongko nya face shield. Ngapa ge karunya pada jadi tapi kumargi kewajiban kanggo mencegah penularan COVID-19 atanapi corona teh baik tapi upami petugas PPDP mah sadayana tos dirapid di KPU sadayana teu aya anu positif sadayana sehat bebas dari COVID janten sataasan PPDP sakabupaten Tasik teh jumlahna 3.740. Anjeunna sadayana atos di rapid test ku KPU janten sateuacan lungsur ka rumah-rumah warga teh sehat. Anjeunna mah sudah dinyatakan bebas COVID. Janten tong sieun nya warga teh punya eta. Tong sieun sareng ulah ditolak. Da eta teh supados hak suara urang teu leungit. Janten didata PPDP itu anjeunna tugasna mendata pemilih yang sudah memiliki hak pilih panginten 17 tahun ke atas atanapi yang sudah menikah atanapi sudah pernah menikah. Nah eta sareng WNI eta nya
warga negara Indonesia. Tah itu panginten sakedik heula ti abdi kepanjang teuing mah bisi bocor engke informasi. Dilajeng heula ku Pak Ketua, ke dilajeng ku nu sanes. Mangga atur nuhun. Dilajengeun painten ku Pak Ketuana langsung teh. Setengah jamnya. Masuk, Kang Budi bari ngobrol. Oh, laras. Tah kitu mohon mangga. Kami pidato mah da karunya ya para penonton. Laras. Tah pakinten ge pertarasan di abdi. Dan tadi pakinten tos dijelaskeun ku Ibu, pakinten satu acana aya pendataan. Kanggo nu kalangkung. Misalkan aya nu kalangkung saha wae pakinten sok sering gitu tah. Kalangkungan kumaha upami hoyong giringan gitu tah eta. Jadi kalangkung dina pendataan. Pendataan laras. Kahiji maksa tina pendataan teh memastikan bahwa penduduk Kabupaten Tasikmalaya anu memenuhi syarat nu tadi tos disebutkeun ku Teh Isti itu teh terdaftar dina data pemilih. Gitu. Nah, upami memastikan terdaftar dalam pemilih kan sok aya urang mah kudu ngajaga bisinya. Kumaha cenah bisi anu teu kadata gitu. Aya datana atawa henteu teh urang bisa ngecek. Nya urang misalkan Kang Budi ieu calik teh di RT 15 Kang Budi teh. Abdi mah lagi di Sukakarsa. Tapi nya wah geuning urang jauh. Nah, sok sanaos di Sukakarsa di dieu bisa dicek. Nah Kang Budi tos lebet aya ayeuna makannya usum dina internet. Aya situs lindungi hak pilih.kpu.go.id. Tadi dinya bakal bisa ngecek orang nah urang teh aya dina terdaftar atau henteu. Terus upami dina urang misalkeun teu yakin bahwa urang teh tidak terdaftar atau urang teh teu gaduh lah alatna tiasa sumping ka PPS anu aya di desa panitia pemungutan suara anu di tingkat desa. Taroskeun di dinya nah urang lebet kana hak pilih atau henteu. Atawa tiasa oge ka kecamatan atau nepi ka KPU kabupaten tiasa dicek. Nah, upami saupamina hantem dicek di dieu teu aya ngaran urang teh. Di desa teu aya, di kecamatan teu aya, di KPU teu aya, di boh dina internet oge teu aya. Tah, urang kudu mastikeun heula aya urang bener itu ke warga Kabupaten Tasik. Bisi PT warga Kabupaten Ciamis moal aya masing diteangan oge gitu. Bir ibarat eta mah naon sumput beling. Laras. Moal kapanggih aya sanes warga Kabupaten Tasik mah. Saupamina warga Kabupaten Tasikmalaya simkuring atas nama lembaga KPU ngawajibkeun ka sadayana petugas dina penyelenggaraan pilkada teh memastikan sadaya penduduk Kabupaten Tasik anu tos memenuhi syarat menjadi pemilih itu terdaftar dina pemilih. Dan insyaallah moal aya anu kalangkung. Sok sanaos aya nu kalangkung oge tiasa eta dilebetkeun kana didaftarkeun oge gitu di tingkat desa atau di kecamatan atau di KPU gitu. Oh, genre ibunya Bapak sadaya abi air tumarosan deui gitu. Kumargi panginten sepertos tadi kedah ngajagi tina protokol kesehatanna. Tah, upami dina pelaksanaan pemungutan suara atau nepi nuju nyoblosna kan sok sering aya kempal-kempal jalmi tah gitu tah. Nah aya cara nu sanes gitu tadi nah hal eta. Laras pisan kumaha. Kahiji memang urang teh nya ayeuna teh kaayaan sareng kondisi teh nuju aya dina pancaroba pengitunnya dina cocoba. Eta cocoba utamina ku ayana wabah Covid-19. Wabah Covid-19 salarasna tidak hanya diutamakeun teh dina pilkada unggul. Semohon. Justru panginten ayeuna oge dina kegiatan ngaronda ieu komo ieu ngulem Paralinmas nih untuk perlindungan masyarakat. Tos utamina urang oge ngadugikeun ka masyarakat wirehna dina kahirupan urang sadayana teh kudu ngalakukeun upaya. Naon upaya urang teh nyaeta upaya pemutusan penyebaran wabah Covid-19. Mohon. Covid-19 tersebar Laras. Kitunya Kang Budi di Tasik oge tos aya anu keuna gitunya ku corona teh sok sanaos alhamdulillah di Tasik teu aya anu dugikeun ka pupus gitu nu anu keuna ku corona teh bahkan sadayana dinyatakan sembuh. Memang penyakit corona teh hiji penyakit anu can kapanggih obatna tapi bisa
cager gitu. Can aya obatna teh tapi bisa cager. Nah, make bisa cager kusabab corona mah nyerang teh karena kekuatan tubuh imun gitu. Lamun kurang kuat awakna insyaallah gitu moal tapi si corona eta teh bisa nyebar. Nah, kusabab bisa nyebar eta dina setiap langkah kehidupan urang teh kudu merhatikeun protokol kesehatan. Protokol kesehatan teh naon wae atuh minimal aya 3 rupa. Semua. Ngajaga jarak jika ayeuna urangnya kan teu Mohon, bahatnya. laras. Ieu teh tos sesuai protokol kesehatan. Mohon. Anu kaduana lamun dina kecuali lamun keur ngobrol kieu nya kudu make masker terutama upami urang aktivitas anu aya interaksi. Laras. Gitu contoh ngobrol jeung Kang Budi hayang padeukeut urang teh kan sieun. Jadi ipa jauh mah rada aman urang teh gitu. Nah, terus anu katiluna kedah sering menjaga kebersihan terutama sering mencuci tangan dengan sabun. Nah, eta protokol kesehatan. Kumaha cenah protokol kesehatan dina pilkada? Nah, eta teh diperhatoskeun, tangtos diperhatoskeun. Bapak Ibu sadayana, salah satu syarat bisa dilanjutkeunana pilkada dina masa pandemi Covid-19 teh hiji syaratna teh nyaeta kudu menggunakan protokol kesehatan. Kumaha cenah engke di TPS? Itu di TPS naha meunang ruang riung. Yang ruang riung mah meunang. Kenging, tapi ruang riung oge tantos kedah merhatikeun protokol kesehatan. Tadi itu make masker, make jaga jarak seperti itu. Dugikeun ka salah satu aturan dina pilkada nu kapungkur mah dina pilkada teh sa TPS minimal maksimal 800 jalmi. Mohon. Kan kaciptanya ada 800 jalmi di sa TPS. Sok sanajan ti jam 7 dugi ke jam 1 gitu. Ngariung teh kan seueur. Tadi batasi ayeuna mah 500. Jadi rada seueur TPS teh sehingga memecah riungan-riungan tadi. Gitu. Dengan terpecahnya riungan-riungan orang, ini salah satu upaya ikhtiar untuk seueur ruang riung. Jadi jarak ajagai terus hal-hal nu lainna oge dina pilkada teh engke teh bakal disadiakeun di TPS teh hand sanitizer. Bakal petugasna oge bagian petugas KPPS nya engke teh nu salah sawiosna teh aya linmas engke teh dilibatkeun 2 urang linmas tiap TPS. Eta teh bakal dibekalan alat pelindung diri anu disebatkeun APD teh. Masker wae mah eta teh bakal gaduh teh Bapak-bapak linmas gitu. Itu sebagai salah satu upaya melindungi para petugas. Janten ngalindungi teh kan para petugasna heula lindungi. Nah, selain itu oge tangtos melindungi masyarakat. Oge terutama para pemilih anu bakal sumping menggunakan hak suaranya di TPS. Mung anu paling utami urang kudu emut ya iraha pemungutan suara teh atuh dina pilkada teh pemungutan suara dina pilkada ieu teh nyaeta dina dinten Rebo tanggal 8 bulan Desember tahun 2020. Jadi dina bulan akhir tahun 2020. Nah, para wargi kahiji ya anu utami Kang Budi dina pilkada mah pastikeun urang teh nya semangat yo komo lamun geus boga dukungannya. Urang teh ngadukung. Semangat pisan. Calon kan semangatnya. Pokok urang kudu ngadukung ieu, kudu ngadukung itu gitu. Tapi can dipastikeun urang terdaftar henteu. Tah, eta. Kudu dipastikeun heula. Kudu pastikeun heula. Komo nu namina tim sukses kudu pastikeun heula. Yen urang teh terdaftar dina daftar pemilih. Oge tantos. Lamun urang jadi tim sukses atanapi para tokoh-tokoh masyarakat contohna bapak-bapak linmas ieu kudu mastikeun oge ka masyarakat teh sok pastikeun terdaftar atawa henteu. Ulah dugikeun ka urang gawe awong-awongan ngadorong jalmi atanapi mengupayakan supaya pilkada teh berjalan tapi ternyata urangna henteu terdaftar di daftar pemilih kan asa kumaha gitu Ruginya. rugi itu teh mah ngapain Ibarat calo gitu nya. nah ibarat calo Garut gitu nya. ibarat calo di terminal kan gitu nya hantem we ngajakan batur init ka Garut ai pas mobil init mah teu ka bawah Rugel pisan eta teh. ari calo mah teu rugel-rugel teuing Alhamdulillah. aya pusiwel kan gitu aya tikenek eta kabagean
Gitu. Tah gitu panginten. Teras kieu deui. Panginten tadi ngawaler. Abdi ngawaler ya naon anu tadi kahoyongna para linmas teman-teman linmas. Alasan. Perkawis kesejahteraan ya Mang Opai. Mohon. Tangtos dina pilkada mah aya bagian Aya. anak gitu. Alhamdulillah. Tos diutamikeun pisan gitu. Tidak ada satu orang pun petugas yang tidak akan mendapatkan haknya. Gitu. Alhamdulillah. Jadi tetap di kehidupan banyak yang budinya. Mohon laras. Aya disebut kewajiban, aya oge hak. Gitu. Penuhi kewajibannya, jangan kurang dari semestinya. Saya karena kewajiban mah kudu kitu. Laras. Memenuhi kewajiban itu ulah kurang tina semestina. Tina kewajiban. Kudu sampurna. Tah, upami tos urang lubar kewajiban, nya urang bisa mendapatkan hak. Dapatkan haknya jangan lebih dari semestinya. Lamun kana hak mah kitu. Lamun kana kewajiban mah ulah kurang tina sakuduna, lamun dina hak mah ulah leuwih tina sakuduna. Sabab lamun dina kewajiban urang kurang dari semestinya, urang geus codeka. Oh, laras nah gitu. Atawa lamun urang tina nuntut hak leuwih tina semestina, sarua eta oge codeka oge. Sekedar adil gitu. Sekedar adil. Sekedar adil oge. Tah kitu panginten Kang Budi. Nya abdi ge dina sababaraha pemilu sok ngaraoskan binga upami dugi ka TPS, aya linmas, anu memang eta teh rata-rata pantis bayayat tos sepuh seseueurna teh eta teh. Gitu. Abdi ge sok naros, nah kunaon? Anu namina linmas atan tapi hansip seueurna teh anu para sepuh. Nah ieu teh henteu. Laras. Di mana barudak ngora di Indonesia gitu. Tah mudah-mudahan ku ayana kompak. Kompak teh kan ieu teh komunitas Pamuda Ciawang teh mudah-mudahan Pamuda Ciawang teh aya oge anu tertarik janten hansip atana pilih Linmas. Kamu nih, di ditu juga aya nu ngacung tadi teh. Aya pertarosan ti para wargi mangga sok anu bade didugikeun kumaha tah Bapak? Mereka payun sok ka payun. Oh mohon, ka kuping nanya sing tarik. Waalaikumsalam. Abi pangitan wakil ti masyarakat pangitan bade tumaros ka Bapak Ketua KPU pangitan. Saha wae calon ayeuna nu bergelut dina pilkada. Hatur nuhun. Diperjelas Pak Budi. Hatur nuhun. Nembe eta Kang aya pertarosan panginten ti salah sawios perwakilan masyarakat di dieu. Kanggo kandidat pangintennya apanya? Saha wae tah calonna teh anu baris ngiring dina pilkada tahun ayeuna teh gitu tah. Ieu teh calon naon Kang Eli? Calon bupati. Di dieu teh nya aya calon panganten aya. Calon hansip aya tuh. Nasib aya. Gitu. Calon anu enjing da ieu teh masih kena dinten tasreknya. Masih enjing teh masih kena pencit calon pencitun oge. Aya. Gitu ningali nu lintuh-lintuh ningali wade. Terus meuceuna jiga mah gitu. Tah, perkawis calon dina pilkada nya tangtosnya nu namina pemilihan bupati wakil bupati teh. Rek milih tidak milih calon. Laras. Nah dugikeun ka ayeuna tos aya calonna teu acan. Nah mah kita acan aya calon kumargi dina tahapan. Janten aya ari pilkada mah aya tahapanna. Dina tahapan persiapan, tahapan pelaksanaan sareng tahapan akhir nyaeta hasil penghitungan suara. Nah, dina ayeuna teh masih tahap persiapan. Terutamina tangtos persiapan dina pendaftaran pemilih. Dina perkawis calon dugikeun ka ayeuna ge teu acan. Teu acan aya saha calon anu bakal manggung dina pilkada di Kabupaten Tasikmalaya teh. Mung panginten di waktosna iraha atuh tangtosna aya calon teh. Ke antosan para wargi sadayana calon mah anu resmi. Nah, anu resmi tapi nya ye. Anu resmi bakal janten calon mah dina kaping 4 dugikeun ka 6 September. 4 September dugi ka 6 September. 3 dinten. Nah, 3 dinten eta mangsana kanggo para tokoh-tokoh di Kabupaten Tasikmalaya anu gaduh niat sae tangtos ngabajengkeun Tasikmalaya
tiasa ngadaftarkeun diri janten calon bupati sareng wakil bupati di Tasikmalaya. Gitu. Mung pangitan kieu sateu acan abdi nyarioskeun nah cenah mah kita aya calon gitu. Salarasna perkawis calon teh kedah aya syaratna heula gitu kan galihnya. Gitu. Tah mumpung ayeuna masih teu acan lebet kana pendaftaran, da itos daftar mah kadang kawis bakal riweuh kan gitu. Tah naon atuh syarat calon teh? Upami ti partai politik syarat calonnya teh nyaeta kedah didukung ku minimal 10 kursi anu aya di dewan. 10 kursi. Nah, 10 kursi kan di Kabupaten Tasik teh aya 50 kursi. Upami dijejekeun mah kudu aya 5eun tapi kan henteu kitu ngeta. Oh. 5 pasangan tapi henteu Laras. kitu da kumargi di Tasik mah kursina teh masing-masing parpol teh jungjet gitu teu akur sadaya teh ratas. Nah eta teras panginten tiasa oge ti jalur perseorangan anu sok katelahna teh independen. Nah, calon independen pemenuhan syaratna tos rengse. Dina kamari kaping sasi kamari lah nya. Sasi Juli oge gitu. Tos rengse anu lebet di Kabupaten Tasik mah neme mung aya hiji bakal pasangan calon ti calon independen. Nah itu panginten anu neme pibakaleun. Namina teh pibakaleun. Bakal pasangan calon. Sapertos kitu teh Kang Galih pangintennya. Mudah-mudahan we dina pilkada ieu mah seueur calon teh gitu. Da kumargi upami seueur calon mah sok resep Seueur pilih gitu tah. meriah. Variateunnya. Enten kieu masyarakat, bapak-bapak hadirin sadayana, urang teh kudu boga kahoyong. Kudu boga kahoyong teh. Hayang kumaha Tasik ka hareup? Tah eta. Gitu. Nah, hayang maju atau hayang mundur kan gitu. Hayang kieu we ya. sejahtera gitu atau napi hayang Kieu. sangsara gitu. Atau hayang kieu we. Nah, kenapa seperti itu? Nah, itu teh penting ku sabab kieu nunamina pilkada, nunamina pemilihan bupati sareng wakil bupati teh eta teh wujud tina demokrasi atau wujud ayana demokrasi. Demokrasi teh naon nya eta kedaulatan rakyat teh, rakyat anu nantoskeun. Nu nantoskeun naon tujuanna naon saha anu jadi pamimpin urang anu bakal mawa urang masyarakat urang, kabupaten urang, daerah urang ka hareupna jiga kumaha teh urang. Nah, kusabab urang anu nangtukeun maka penting urang dina milu atau napi ngareah-reah ieu pemilihan bupati sareng wakil bupati. Berarti Kitu tah Kang Budi. pami kitu mah tangtosna panginten nasib urang kapayun teh dina nalika urang ngiringan milih panginten kitu nya. Sapertos kitu Ya kan pisan. kedah jelas gitu ulah mung saukur urang teh datang ka dinya teh kur milih he wungkul teu gaduh kahoyong gitu tah panginten. Da sadayana oge insyaallah niatna mah sarae ngan panginten dina pelaksanaanana sok kadang masyarakat teh aya anu mung kabitana teh ukur nu sarupi wungkul gitu tah. Eta tugas urang kudu. Tah eta teh tugas urang kudu ngalampangkeun teh gitu. Padahal ulah ngan saukur ningali eta na wungkul gitu Ulah tah. kabobodo. Ulah kabobodo boa teuing gitu Ngomong tah. ka bibita, ku amplop anu amplop teh misalkeun nya paling gede ge sabaraha. Oh, 100.000. paling ageng 100.000 5 tahunan bayangkeun. ngan pedah sok ieu apa? Kumaha? Karaos ku sim kuring Cing. masyarakat ayeuna mah lain kabita ku opini tapi ku opieun. Eta eta teh lempengkeuneun urang. Tah, eta Pan urang tugas teh generasi urang, gitu, mudanya gitu eta generasi muda. Sim kuring sareng rekan-rekan ngaturkeun nuhun kana perhatosanana ti sadayana. Hapunten bila aya catur teu kaukur reka basa nu pasalian matak tu geunah kana mamanaan. Insyaallah urang beuris tepang dina ajang ngaronda salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak permios. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaronda urang ngaronda ngakuar budaya Sunda ayeuna urang waspada budaya tinggal
cinta kau